Halo. Heh, kumana Ira rek balik. Nek naon kitu nitahan balik bae aneh singker digawe. Ih, kumana yang mapu gumi toh hamil muriang kuari ayo nangis 2 minggu ngagoler bae muriang. Muriang ku naon cina emak. Aneh aing mahese duit muriang deh. Ting torek eta si eta. Muriang ulus beteng kuari geste walakai ngagoler bae mencret eren-eren ngising bae. Lajung geus dibawa berobat geus. Encan jatuh buka duit iya nungguan kumana balik tadi nama ay atu kumaha nyaho ay tapi daeken ya tadahar mah punta tadaeken dahar tadaeken mungen ay hitut daeken hitut mah daeken daeken hitut mah bere bah hitut ay daeken mah kayak cager mah iya. Aduh, sakit.